Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu teh hiji pasal. Mujibatul gusli ari pirang-pirang anu mantak ngawajibkeun kana adus eta sitatun aya genep. Ilajul hasyapati tegasna kahiji ngasupkeunana hasyapah fil farji kana farji. Wa khurujul mani sareng kadua kaluar cai mani wal haidu sareng katilu haid wan nifasu sareng opat nifas wal wiladatu sareng kalima ngajuru wal mautu sareng kagenep maot. Paslun ari ieu teh hiji pasal furudul gusli ari pirang-pirang parduna adus eta isnani aya dua. An-niyatu tegasna kahiji niat wa ta'mimul badani sareng kadua ngawalatraan badan bil ma'i ku cai. Paslun ari ieu eta hiji pasal syurutul wudu'i ari pirang-pirang syaratna wudu eta asyaratun aya 10. Al-Islamu tegasna kahiji Islam wa tamyizu sareng kadua hideng wan nikau sareng katilu bersih anil haidi tina saumpamana haid wan nipasi sareng nipas wa amma sareng bersih tina perkara yamna'u anu mantak nyegah itu umma wusulal ma'i kana tepina cai ilal basyarati kana kulit wa allayakuna jeung yen ulah kabuktian alal udwi kana anggota wudu naon ma perkara yugoyiru anu mantak ngarobahkeun itu umma alma'a kana cai wal ilmu sareng nyaho bipardiyatihi kana kaparduanana wudu wa alla ya'taqida jeung yen ulah nekadkeun si jalma fardon kana hiji pardu min purudihi tina pirang-pirang kaparduanana itu wudu sunatan ditakadkeun sunat wal ma'ut tahuru jeung caina anu suci waduhulul waktu sareng asup waktu wal muwalatu sareng tuluy-tuluy lida imil hadasi pikeun jalma anu langgeng hadas. Paslun ari ieu teh hiji pasal nawaqidul wudu'i ari pirang-pirang anu mantak ngabatalkeun kana wudu eta arba'atu asya'a aya opat pirang-pirang perkara. Al awwalu ari nomor kahijina eta al khuruju al khoriju aya anu kaluar min ahadis sabilaini tina salah sahijina palawangan dua min kubulin nyatana tina kubul au duburin atawa dubur naon rihun angin au goeruhu atawa lianti itu rih ilal mania kajaba cai mani. Asani ari nomor kaduana eta zawalul aqli leungitna akal bin naumi ku sabab sare au goerihi atawa lianti itu naum illa nauma qaidin kajaba sarena jalma anu bari diuk mumakinin anu netepkeun maq'adahu kana tempat diukna itu si qaid minal ardi tina bumi. Asalisu ari nomor katiluna eta iltiqa'u basyaratai rajulin pantelna dua kulit lalaki wa imroatin sareng awewe kabiro ini anu pada gede duanana ajnabiyaini tur anu deungeun-deungeun duanana bin goiri hailin tina henteu aya hahalang. Ar-rabi'u ari nomor kaopatna eta masu kubul li adamiyin nyaba kubul bangsa Adam au khalqati duburihi atawa bubuleud dubur bangsa Adam bibatinil rohati ku dampal tampah au butunil asobi'i atawa ku dampal beuteungna pirang-pirang ramu.